Ingat ya, apa kata dokter, kamu jangan kebanyakan ngadahar nog kulubna, kerak liwet anu geus lila saminggu, terus goreng asin peda anu geus saminggu can didahar, nanti kamu akan gering. Kalau kamu gering, nanti aku yang ripuh. Penyakitna sok loba nyaeta di urang mah nya. Ingat ya, kamu harus jaga kesehatan ketika Aa pergi ke kota ya, ingat. Terutama penyakit iri dengki, batur kabeli itu kabeli ieu nya. Cenang. Karemian. Mengi. Teuing kunaon urang osok kena panyakit anu di luar negeri, di Amerika, di Jepang, eta panyakit teh teuing aya teuing euweuh. Ngaran-ngaran panyakit anu aya di lembur urang. Contona Kalikiben. Rorombeheun. Batu. Baby, baby, tingali si aya anu sombong dina Facebook. Tingali kabeli imah anjir dipamerkeun. Ria. Ria anjir, aing ge apal sia teh menang ti kolot aing oge. Oh anjir, si iyo upload na Facebook meuli kulkas anyar. Anjir sombong. Tingali, tingali. Anjir sombong. Anjir, meuli boboko anyar ge. Ampun, meuni sombong gitu-gitu wae sia teh. Uang tingali di kahanap ya. Cangcut anyar ge meuli di soang. Dipamerkeun wae. Sia teh aing ge lain teu kabeuli sia teh. Urang ge lain teu kabeuli lain. Teu mampu aing mah lain teu kabeuli. Wahai saudara, kamu jangan iri dengki kepada milik dan rezeki orang lain. Itu sudah menjadi miliknya. Jangan mengira kamu tidak bisa membeli, kamu juga bisa membeli. Asalkan kamu rajin menabung, tidak boros anak muda. Kalian sebagai pasangan suami istri, jangan pernah iri dengki kepada milik dan rezeki orang lain ya. Iya Pak Ustadz. Oke? Ingat pesan Bapak, jangan pernah iri dengki ya. Moal, moal iri dengki Pak Ustadz. Assalamualaikum. Ya Pak Ustadz, mangga. Waalaikumsalam. Oke, jadi anu ku urang kudu dijauhi teh nyaeta panyakit iri dengki dina hate urang. Oke? Kudu jauhan panyakit iri dengki. Mang, si tetangga itu geus kabeli kulkas. Naon? Kabeli kulkas? Wah, saha teh? Uus sepen. Salesma. Sisi dueun. Muriang. Jeung jeriheun. Bisul. Cenang. Budug. Aduh, nyeri cangkeng. Karemian. Cacar. Pulas bogo. Hapur. Kekeongeun. Rieut sirah. Gonok. Nyeri huntu. Mimisan. Mirsa gitu. Jangan lupa subscribe channel YouTube-nya Haris 12 Pas. Haris 12 Pas. Makasih. Atur nuhun. Bye. Bye. Ya, pinter. Ngalamun. Ngalamun datang. Sayang, kamu ingat ya. Tenang kabeh nyalina. J. Dua, tilu. Mang, mang, si tetangga itu geus kabuli kulkas. Tingalina ka dieu. Oh, cenah kana ieu. Ieu kan apa ieu? 1, 2, 3, sabari geregan. Mang, mang. Tuh, si tetangga itu geus kabuli kulkas. Batu. Balik kadi, balik kadi, balik kadi. 1, 2, 3. Batuk. Muriang. Ah, Jang, pindahkan kamera, Jang. Kana mama. Yes. Hulu peda. Hulu, kamu ingat ya, jangan makan sayur sendok. Hulu peda. Ingat ya, kamu jangan makan sayur sendok. Hulu bualu. Ya Allah. Ingat ya, kap. Ingat. Yuk, jangan ningalikeun. Taremian. Taremian. Kemarin ngomongnya tak ada awakna. Taremian. 1, 2, 3. Buru. 1. Buru atuh keserian ah. 1, 2, 3. Taremian. Mengi. Coba teuing ama. 10. Sakalor. Sakalor. Coba teuing ama. 10. Sakalor. Sakalor.